Sok sami-sami mangga. Dicepeng pundakna. Pundakna dicepeng mamah kapalih dia nu ieu cepeng pundakna mamah. Tah kitu. Bismillahirrahmanirrahim. Mama, hapunten abdi. Tiluhur sausap rambut tihandap sahibas dampal. Rumaos abdi sok luhur saur bahecarek. Salutakan ujantan mama. Ngawitan ayeuna abdi kedah jengkar ti payuneun mama. Kedah ngabakti kanu janten salaki. Kedah ngabela kanu janten garwa. Sakali deui abdi nedapi doana anu kasuhun. Mugia salami rumah tanggi abdi sing aya dina ridona Gusti. Amin amin ya robbal alamin. Parantos cekapnya mangga sok dipeluk heula mamahna geulis kasep. Bral anaking hidup duaan sing dijantenkeun kulawargi anu sakinah mawadah tur warohmah. Amin amin ya robbal alamin. Parantos cekapnya mangga tos cekapnya cekap kasep sok ayeuna gentosan kanggo ka mamah mertua heula nya mangga. Sok sapertos tadinya, sapertos tadi panangana, pundakna dicepeng mama. Bismillahirrahmanirrahim. Jemplang bangkong, nyanggakeun sungkem ka papangabati ka ibu. Ba numaihaman, numagehan tali kasono. Widi ibu abdi tiasa laksana, dina enggoni ngambah sagara rumah tangga. Ngawitan dinten ayeuna abdi nedapi doan anu kasuhun. Mugia salami rumah tanggi abdi sing aya dina ridogan Gusti. Kalawan dijantenkeun kulawargi anu sakinah mawadah tur warohmah. Amin amin ya robbal alamin. Parantos sekapnya mangga sok dipeluk heula mamahna geulis kasep. Bral anaking hidup duaan sing dijantenkeun kulawargi anu sakinah mawadah kalawan ridho Gusti. Amin amin ya robbal alamin. Parantos cekapnya mangga ayeuna mamahna calikna ngalih ayeuna gentos ku apana masing-masing. Mangga bapak calikna ngalih bapak kapalih ditunya. Sok sapertos tadi dicepeng panangana. Dicepeng panangana, pundakna cepeng bapak. Kapalih dia. Bismillahirrahmanirrahim. Duh apa sungkemen abdi nungayuga ngarasenan ngabayuan hese capek. Abdi mah ayeuna kantun raosna. Abdi nedapi doana anu kasuhun. Mugia rumah tanggi abdi sing dijantenkeun kulawargi anu sakinah mawadah tur warohmah. Amin amin ya robbal alamin. Mangga sok ayeuna dipeluk apaana geulis kasep. Bral anaking hidup duaan sing dijantenkeun kulawargi anu sakinah mawadah tur warohmah. Amin amin ya robbal alamin. Parantos cekapnya mangga ayeuna gentosan kanggo ka apa mertua. Mangga sok nyuhunkeun doa nanya kanu janten sepuh. Bismillahirrahmanirrahim. Apa numika asih abdi nuheman ka abdi
Abdi ayeuna nedapi duaan anu kasuhun. Abdi bade sapapait sama manis sasarengan silih bela ngahontal cita-cita nu can laksana. Ayeuna abdi nedapi duaan anu kasuhun. Mugia rumah tanggi abdi sing dijantenkeun kulawargi anu sakinah mawadah tur warohmah. Amin, amin, ya robbal alamin. Parantos cekapnya, mangga sok dipeluk gula apana gelis kasem. Bau anaking hidup duaan, ditarima ku bapak. Muki anjen duaan, sing dijantengken kulawargi anu sakinah, mawadah tur warohmah. Amin, amin, ya robbal alamin. Parantos cekapnya, parantos cekap mangga. Mangga ayeuna apana ngalihna calik mangga. Sok ayeuna urang lanjengkeun kana acara suap lingkungnya mangga apa mamah nyanak hiji. Apa mangga nyanak hiji? Pak mangga nyanak hiji. Hiji wae. Mangga mama. Sok. Majeng ka dieu ka payun ngadegnya ngaradeg sadayana sok. Sok mayun ka mamah neng. Mamah ngadeg. Sami sok sareng bapana nya. Sok dipayun heula mamah nanya. Ditempel heula ke upami tos dikodeuan nya. Sok mamah ditempel heulanya ka Aa ka Neng mangga sok ditempelkeun heula. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Mangga sok dituang A. Alhamdulillahirabbil alamin. Ieu teh suapan terakhir tinu janten sepuh urang. Mugia sing dijantenkeun barokahnya, sing dijantenkeun bekel kanggo urang duaan. Mangga ayeuna apana kapayun sok mamah palih dieu. Kekeun ka dituang heula nya. Ditempel Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Satu, dua, tiga. Sok dituang nya. Ikanggo bekel ti sepuh urang. Mugi-mugi sing janten bekelnya kanggo urang duaan. Parantos mangga apa sareng mamahna caralik rebutan ayeuna papayun-payun calikna. Ieu mah kanggo rebutan nya. Teu acan bake kok mah teu acan. Ieu kedah saha anu kenging dibagi duanya. Mangga sok direbut, direbutnya mah parbutan kek. Bismillahirrahmanirrahim. Satu, dua, tiga. Sok pasihan A. Pasihan diduakeunnya. Sok ayeuna silangkeun tangana. Silangkeun tangananya. Etana pacepeng-cepeng. Pacepeng-cepeng, tah gitu. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Satu, dua, tiga. Tah iya mah kanggo panganten suapan pertama sarang suapan terakhirnya. Mangga iya ngaleutna A. Cepeng heula. Sok ayeuna disilangkeun sapertos tadinya dieueutan si Aa na. Si tetehna dieueutan kitu tah. Bismillahirrahmanirrahim ditahan heula. Satu, dua, tiga. Tos cekap cekap. Alhamdulillahirabbil alamin.
Sok, ayeuna ngadegnya. Ieu mah kanggo pabedol-bedol bakekok. Sok, dicepeng kuduaan. Oh kirangnya, sok. Dicepeng kuduaan. Ieu mah ditarik oge kuduaannya. Sok, siapkeun dicepengan heula. Sok, ningal ka kamera heula. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Alhamdulillahirrabbilalamin. Nu aa nu alit. Wiyo sami wae. Ieu dicepeng sok dikaluhurkeun supados indahnya. Sok tah kitu sok. Siap. 1, 2, 3. Lagi ditahan. 1. Udah. Sami wae nya. Mohon sok sami wae. Sok ayeuna calikna papayun-payun dicepeng kuduaan. Digigit oge kuduaan nya ieu mah sok. Tah kitu dicepeng nanya. Sok siap ditempel heula. Ditempel. Sok sing adek atuh a teu kenging isin-isin. Tah kitu. Siap. 1, 2 sing nempel. 3. Udah cukup. Mangga urang lajengkeun. Sok dibanjur sakedikna. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Aa ya abdi niat mahabbah ka Aa mudah-mudahan sing dijantenkeun barokah. Sing dijantenkeun kulawargi anu sakinah mawadah tur warohmah. Mangga sok. 1, 2, 3. Udah cukup sok. Tosnya sok Aa. Iya dicepeng Aa itangana si teteh nakeun heula ieu mah. Sok cepeng. Cepeng dua nana sok. Neneng nang adeg tah kitunya. Siap. Ayeuna ieu pecahkeun nya kuduaan sok si teteh cepeng luhurna. Nah, si Aa cepeng handapna. Mohon dipecahkeun nya. Ka heula digoyang-goyangkeun heula. Sok kuduaan, kudua dana, tangana, tah gitu. Digoyangkeun heula, teu kenging rurusuhannya. Digoyang-goyang, dikaluhurkeun. Kaluhurkeun heula, kahandapkeun, kagigirkeun. Sakali deui goyangkeunnya, goyangkeun. Siap, sina pecah. 1, 2, 3. Sakali deui teu acan pecah. Sakali deui sina pecahnya sok sing tarik. Siap. 1, 2 sing tarik. 3. Tah kitu. Alhamdulillahirabbil alamin. Palawargi sadayana, acara demi acara parantos rengse. Hapunten kana sagala rupi kakiranganana, hatur nuhun kana sagala rupi perhatosanana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga kakulawargi besarna nu bade ngiring dipoto, mangga nyaketan wae ka pelaminannya.